Da jelema mah sakapeung sok poho kana purwadaksi, mun keur sangsara hayang beunghar, mun geus beunghar sok poho kana sangsara, berarti kabeungharan teu cocok dina dirina. Lamun keur jadi rakyat sok ngolo hayang jadi pejabat, geus jadi pejabat sok api-api poho ka rakyat, berarti jabatanana teu cocok dina dirina. Lamun jelema bodoh hayang pinter, ari geus pinter ngadon sombong ku elmuna, berarti kapinteran teu cocok ke jeung dirina. Matak nu ngaran hirup jelema teh kadang-kadang cilaka, lain ku bodona tah ku pinter minteran batur. Tiung bisa dibeli, baju bisa dibeli, tah nu hese mah nyaragamkeun eusi hate. Lamun umat Islam kabeh geus saragam bakal mampu ngajianan sasama Pak. Dek NU, dek Persis, dek Muhammadiyah, bahkan boro-boro jeung nusa agama, jeung Kristen, jeung Hindu, jeung Buddha, tong sok silih ganggu. Nah Indonesia boga 5 agama, pek atuh sing adem sing tentrem, sabab Indonesia merdeka lain ku orang Islam, Indonesia merdeka lain ku orang Kristen, Indonesia merdeka lain ku orang Hindu, Indonesia merdeka lain ku orang Buddha, tapi Indonesia merdeka Bhinneka Tunggal Ika, silahkan berbeda tapi satu dalam tujuan NKRI supaya merdeka. Ibu-ibu ulah wara centil. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Innal hamdalillah usolli wa usallimu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Bismillah nu jadi sekar pangiring catur sangkan jadi panggugah rasa nu jadi sarining kolbu tarate hate malati ati. Dibubuh ku alhamdu nu jadi panundung rambu nu pajajat dina angen nyapukeun ria jeung sumah nu pasolengkrah dina manah nyingkahkeun rasa calutak min culak nalaktak istren panastren dudupak sareng rurumpak iri dengki nu kumaki dina ati sanubari. Dipiri ku 2 kalimat syahadat lir janji sumpah hamolan calin cilun cat mulang udar tina tali gadang Cidra tina subaya morek ngijing sila bengkok sinembah saja husu nuturkeun galur ti Rasul nincak lacak aturan Allah nu maha kawasa. Para asatidah kori-koriah mubaligoh tokoh agama alim ulama ketua MUI ketua DMI miwah santri nu sim kuring dipihormat guruaneun pikeun sim kuring ais pangampi pupuhu lemur Bapak Camat Bapak Kubu, Kadus, RW, RT, BPD, Lebe, Tur LPMD. Ibu miwah Bapak sadaya anu lenggah linggih dina ieu patempatan. Kalayan hempak merbayaksa rekep deng-deng papak sarua moal deuk ngabeda-beda. Dina saat nu ayeuna dina wan Cinukiwari ngariung mungpulung urang sadaya di ieu tempat. Gaduh maksud nu dituju boga maksud nu diseja nyatana cenah bejana ieu teh pangaosan ngaran-ngaran pangaosan kudu hade pangaosna ngaran-ngaran pangajian kudu alus pangajianna sabab nu ngaran hirup tong ngarep-ngarep urang di ajenan batur lamun urang teu bisa ngajenan batur tong ngarep-ngarep urang dihargaan batur lamun urang teu bisa ngahargaan batur tong ngarep-ngarep urang dihormat batur lamun urang teu bisa ngahormat batur matak jalma nu alus nyatana jelema nu bisa silih ajenan jeung batur. Nah nana gerhana nyarita kitu sabab kuring mah rumasa beda jeung batur di mana aya ustad merek kieu asa gagah keneh jamaah daripada urang tapi parandene kitu ulah genteng-gentengnya potong pada sarua pek di udeng, pek di jubah, pek di kopiah, pek di sarung ngan urang teh kudu sarua sahadat mah sarua, salat ge sarua, kiblat ge sarua, nabi ge sarua namang jeung kudu pasea ku baju nu urang meunang meuli nu urang pantes jeung teu nya kumaha dewek we
acan. Hadirin kaum muslimin, lamun ibu ngobrol jeung tukang dagang kunaon make jeung dagang tah mengpeung aya tukang dagang, jawabanana teh hayang untung. Kunaon make jeung tani, jawabanana hayang hasil. Mun ibu udur lewas ka rumah sakit ditanya kunaon ka rumah sakit, jawabanana hayang cager. Tah ari ibu ngariung di ieu tempat cenah bejana pangaosan, sabenerna ai pangaosan hayang naon? Bisi hayang panggih jeung urang. Ecek ibu pangaosan teh hayang menang ilmu. Pertanyaan deui, lamun Allah nitipkeun ilmu ka ibu siap teu eta awak? Da jelema mah sakapeung sok poho kana purwadaksi, mun keur sangsara hayang beunghar, mun geus beunghar sok poho kanu sangsara, berarti kabeungharan teu cocok dina dirina. Lamun keur jadi rakyat sok ngolo hayang jadi pejabat, geus jadi pejabat sok api-api poho ka rakyat, berarti jabatanana teu cocok dina dirina. Lamun jelema bodoh hayang pinter, ari geus pinter ngadon sombong ku elmuna, berarti kapinteran teu cocok jeung dirina. Matak nu ngaran hirup jelema teh kadang-kadang cilaka, lain ku bodona tah ku pinter minteran batur. Mata kuring nanya, lamun Allah mikeun ilmu ka awak ibu sanggup teu ieu awak, da teu saeutik jelema baroga ilmu ngadon sombong ku ilmuna. Well. Nah, tandana satuju mata keprok kitu teh. Matak nu ngaran hirup mah geratanya awak urang, kunaon urang teu beunghar, eusi hate. Sabab nu ngaran kahirupan teh ku Allah bakal dititipkeun al ilmu nur, ari ilmu teh cahaya. Lamun ilmu cahaya berarti urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan. Tah kanyataan mah kabeh ge baroga ilmu, ngan hirup mah poek wae. Da kabeh ge arapal ilmu tahajud, ngan ditoong tina kicep kieu mah kicep beureuki hees. Da kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah, tapi naha pedit anger. Nyararaho kabeh ge yen jeung dulur kudu akur jeung tatangga tong pasea, tapi naha ustad ge pasea wae. Da arapal ibu ge ilmu ka salaki kudu hormat, geuning duit leutik jeding. Berarti urang teh lain nu teu boga ilmu, sabenerna mah lain urang teu boga ilmu, da Allah mah geus mikeun jeung ilmuna, nu leungnya teh cahaya tina eta ilmu. Saha atuh jalma nu bakal meunang cahaya ilmu? Jawabanana hiji, qalbun salimun, iwal teh jelema nu hate bersih. Jelema hatena bersih boga harta bakal bager, jelema kotor hatena boga harta bakal adigu. Boga kongkorong 3 gram kuat jiga 2 kilo nepi ka dongkok. Maka pinggal ti dieu nepi ka dieu teh gigibrig jiga nu sateruk. Dapun maneh pengajian, hayu urang pangaosan. Harta cicing di jelema nu kotor hate, matak tungguan we engke tungtung hirupna, hartana bakal bea ku anak jeung incuna dipake alat peperangan melaan hartana. Tuh. Nya. Patak nu ngaran kahirupan mah tangtukeun ti ayeuna gumantung hate, lain gumantung beungeut. Da beungeut mah beungeut hideung hayang glowing babali, tinggal meuli skincare. Ngan kudu sadar beungeut bodas punuk renge. Nah, da eueuh skincare ka dieu. Padahal nu ngaran hirup mah pek we ibu teh narima, kulit hideung tarima, da teu burung payu. Malah ditanya cing teh mang naha kawi jenuh hideung, genah. Nama geje genah, bangsat gitu tulus. Cing teh naon urusan bangsat jeung hideung, lampu pareum jam 11 peuting, bangsat datang pamajikan ngadon seuri, pugu bangsat ngagajleng asa disambeurkeun huntu eueuh beungeut. Ternyata hareupeun Allah mah gede hikmahna, matak nu harideung kukut we. Tong riweuh. Lumayan segitu oge. Diciptakeun ku Allah. Matak hakikat hirup teh gumantung hate. Jelema boga ilmu alus hatena bakal tawado. Boro-boro kolot budak leutik dihargaan, tah teangan ku ibu jelema nu tawado mah boro-boro kolot budak leutik dihargaan. Palebah mana urang kudu ngahargaan budak leutik? Urang tanya budak leutik nyahoeun Quran henteu, apaleun hadis boro-boro ka masjid tara, salat henteu tapi pasea sajam 5 menit pakaleng-kaleng, caritana teu apal Quran teu apal hadis, tapi naha nu nyarho Quran jeung hadis pasea poe beres. Aduh. Ngeunah ieu ceramah loba nu ungeuk euy. Sok pikir ku bapak budak teh nyaho Quran teu apal hadis ka masjid tara salat ge jarang. Tapi naha budak pasea sajam 5 menit pakaleng-kaleng. Urang tanya awak kurang. Quran apal hadis nyaho ka masjid leuket, salat oge getol, tapi naha pasea teu beres ku 7 poe.
berarti eta budak aya keunggulan yuladu alal fitroh tah nu hese teh lain Qur'ana fitrohna da teu saeutik jelema maca Qur'an fitroh leungit Pak matak maca Qur'ana teu matak jadi kasawarga bongan dirina ngarasa diri ahli Qur'an aduh tak ieu kuring ceramah kieu cantang tuh bisa kasawarga lamun ceramahna hanya sebatas hayang disebut ahli ceramah ieu ge cantang tuh pangaosan ieu teh da nu bener mah tuh nu teu datang nu teu datang mah teh keur ibadah ibu ibadah naon ngaladenan salakin penting ieu bisi teu percaya jug toong ku abah gerajug tak ayeuna ieu nah ibadah cantang tuh buah-buah bubar ti DG beletuk ngomongkeun urang eta nana gerhana teh ari itu nu teu datang ka dieu deuk ngomongkeun kuring moal neuleuh ge henteu ngadenge ge henteu matak ibadah sabenerna lain nu katempo lain nu kadenge ibadah mah nu karasa pertanyaanana salat ibu karasaeun ku tetangga nah apan ngaran salat teh tungkul ai tungkul teh eta teh tawado cing tawado beres salat teh kudu anger tungkulna lain dangah wae apan salat teh alus bacaan salat teh alus wajhatu wajhiya lilladzi fataras samawati berarti lamun alus bacaan salat kudu nembokeun alus ucapan saenggeus salat nah alus ucapan dina salat tapi loba tatangga nyeri hate ku bibir urang berarti karek alus bacaan salat can alus ucapan saenggeus salat weh kala leprok euy bari teh nu keprokna nu kitu teh mata hakikat hirup teh geuning urang teh ibadah teh karek nu katempo ibadah teh karek nu ngadenge pertanyaanna ladang ibadah urang karasaeun ku batur dah henteu mata ibadah teh urang mah egois ukur diri sorangan tanpa ngajak batur ku akhlak urang kunaon batur mung ka masjid pertanyaanna lain batur nu mung ka masjid ngan bisa jadi nu sok ka masjid teu nemokeun contoh ka nutara parebut usoli jeung teu usoli pasea kunut jeung teu kunut teu beres 11 jeung 23 teu anggeus kumaha ceuk nutara ka masjid mending dewek tara pasea bener ieu teh matak ieu teh nu hadir di dieu teh punten Bapak ulah kasihgeung ieu teh nu hadir teh paralsu ieu teh ibu-ibu teh ieu teh paralsu nya ge herang kieu wedak dipake, lipstik dipake, blush on ongkoh, minyak sengit komo, naha deuk pangaosan, jorojoy kuring kabita, henteu, naha teu kabita, apal ieu teh palsu, dan nu aslina mah nu di imah, daster merengkel, atuh kaluhur teh baju teh ngalek-lek geuning ka handap, kadang-kadang kajengna ge 15 siki jiga parete cobloseun tak aslina ibu teh eta, nana gerhana ceramahna asli palsu, palsu, abdi merek ngomong we kuring ceramah ieu teh palsu Pak. Bapak karek lalajo ceramahna, bapak karek lalajo ngomongna, nah bapak nyaksian kalakuan kuringna. Pan henteu. Tadi na ceramah nyaah ka yatim, nyaah ka miskin, nulung nu butuh, nalang nu susah, tinggal naik we pakuwu ka dieu. Sae jang ceramah teh. Memang kudu kitu nyaahan ka fakir miskin. Ayeuna mah kieu amplop tinu hajat teh tong ditampa. Cing teh naha pakuwu, pan ceuk salira kudu nyaah ka fakir miskin. Kumaha ceuk kuring lain teh tadi ngomong boro-boro datang meureun ka dieu. Matak ieu teh palsu nah nu beunghar asli palsu palsu nu beunghar gaulna jeung jelema nu leuwih akhirna moal tamat-tamat ka hayangna imah hiji hayang 2 sertifikat kabangkeun mobil hiji hayang 2 BPKB-na kabangkeun gaya hareupeun manusia imah 2 mobil 2 toong huluna ngebul tiap bulan nya urang teh keur melaan kapalsuan buka atuh topeng urang teh saha sebenarnya init ka masjid hayang disebut ahli masjid daek maca Quran hayang disebut ahli Quran pinter ceramah ngan sakabas sebatas sebut hayang disebut ahli ceramah palsu wungkul hirup nah saha atuh urang aslina innallaha ma'ana mun hirup jeung Allah ta eta jalema asli nah ieu pangajian jeung Allah nyao ayakeun deui pangajian isuk we tong engke teuing isuk di dieu tempatna nu ceramahna kudu ustad setempat urang dieu mungkin teu jamaah lobana jiga ayeuna geus kajawab berarti ieu pangajian lain jeung Allah jeung naon panasaran hayang neuleuh jelema anu na TikTok geratanya we sabaraha persen ieu nu jeung Allahna nana gerhana ceramahna na jeung Allah teuing ulem deui tahun hareup tong dibayar saperak-perak acan datang moal tuh awak nama pengajian hatena mah rujad kieu Pak jug suudon lamun kuring nana gerhana ceramah teu dibayar tuluy teu datang geus catat berarti kuring ceramah lain jeung Allah jeung duit nolol ti belah ditu
Kenah ngadengkeun budak ieu mah. Tuluy, emak asep bade hajat, bade ngulum salira. Tuluy, ngan teu boga duit, wayahna moal dibayar, tos pinu. Matak nu ngaran hakikat hirup teh ieu teh urang teh keur melaan kapalsuan, Pak. Matak nu ngaran hirup asli mah innallaha ma'ana, lamun hirup jeung Allah sifatna bakal niron sifat Allah, kahayangna bakal kahayang Allah, keputusan lagi bakal keputusan Allah. Sok hajat na keputusan Allah lain kahayang urang. Muga jeung aya bajidor, aya dangdut, aya wayang golek, paingan bubar hajat jebleh. Tuding geuning Allah. Cing teu kunaon ceurik ai kamari joget dina bajidor, kieu geuning takdir Allah bubar hajat ge di hutang, lain nuding Allah lebok kahayang. Pira kadar nyunatan sebenarnya mah da? Pira kadar 1 juta ge mahi leos ka dokter. Gunakeun laser 750, 250 pake meuli mobilan geus. Wah eta hayang bajidor kahayang, dangdutan kahayang, wayang golek kahayang. Nu lalajo ukur 3 poe lunglengna cantang tu 4 tahun bisa anggeus. Bener ya. Jadi melaan kahayang, coba lamun melaan kahayang Allah. Kahayang Allah jeung kahayang urang pajauh-jauh. Afdhalus salat fi awal waqtiha, utamana salat di awal waktu. Kahayang saha? Kahayang Allah, kahayang urang. Subuh kadang-kadang mah kaberangan, lohor ka asaran, asar ka magriban, magrib ka isaan, palabai isa teh pan kaheesan. Kahayang Allah aqimu sholah wa atu zakah, di mana geus bisa salat maka geuwat daek usaha ngarah bisa zakat. Kahayang Allah mah salat jeung zakat keur saha? Keur nu beunghar. Matak ngeunah keneh hirup nu miskin mah teu kudu zakat, da teu dititah. Matak nu beunghar ayeuna ngareret ka juru panon ka jelema nu miskin, engke mah di akhirat nu beunghar bakal minta tulung ka nu miskin. Demi Allah, matak nu beunghar teh kudu ngamulyakeun hirup si miskin. Kumaha cara ngamulyakeunana? Toong dapurna bisi teu ngebul, bere beasna, toong imah bisi nyangeyeng, pang menerkeun, toong budak teu sakola, pang nyakolakeun, pan tugas bala leunghar teh. Alah, geus mimiti kasindiran nu beunghar mah teh. Paduli teuing ah. Nah, apan di akhirat teh bakal ditanya nu beunghar mah ti mana harta dipake naon? Deuk naon jawaban? Ti mana harta dipake naon? Deuk naon jawaban? Urang mah lamun bager tong ngajawab. Engke ge bakal aya nu mangjawabkeun. Saha? Syahida. Si miskin teh jadi saksi disebut syahida. Si miskin jadi saksina, nah gog ka Allah Gusti abdi saksina hartana dimanfaatkeun ku diri abdi, Gusti abdi saksina hartana dipake nyakolakeun budak abdi, nepi ka abdi kabantuan ku jalma ieu teh Gusti. Salamet urang mah teu ngomong, ta eta nu jujur mah kesaksian batur, lamun urang ngomong sorangan bari eueuh saksi didagor malaikat. Di mana harta dipake naon? Diangis si miskin, diangis fakir, nolol fakir miskin ti surga. Wadul Gusti, dagor bebengokna. Matak poe ayeuna jelema beunghar kudu ngahargaan jelema miskin, di akhirat urang bakal memohon kasih miskin. Mohon naon? Hayang dibantuan tina harta urang, matak kudu balager ka jelema nu sangsara. Lain kala ka ngomongkeun imah ka jelema nu teu boga imah. Ngedeng-ngedeng kongkorong ka jelema nu teu make. Bari dibeja-beja 40 gram ieu teh. Kumaha ceuk si miskin jebleh tadi imah nyeri hate. Matak tong sok ngomong-ngomong kongkorong ka jelema nu teu make, tong nemong-nemong geulang ka jelema nu eueuh pangaboga, tong nyarita-nyarita motor ka jelema nu ukur boga sapeda. Bener? Sadio atuh da. Eta teh mah panas batur ngaranna. Matak nu ngaran kahirupan tangtukeun ti ayeuna, ternyata urang teh teu nglegeg, eueuh hak urang pikeun sombong. Naon hakna urang sombong? Nyarane kana jabatan aya eureuna, nyarane kana harta aya beakna, nyarane ka salaki aya maotna, geura sok ku ibu pikir, ibu nyarane ka salaki, salaki maot pan deuk milu geuning. Tapi ka jebleh bapak ari abdi bade jeung saha nyiring we ka jero kubur, lol kuwu entong maneh teh istighfar. Kumaha cek RT teu kengeng, lol kuring dijejak bujurna jug deuk milu mah ganeng. Nu deuk milu dicarek jadi olo-olo. Coba geus asup ka jero kubur ku sararea, moal teu roroesan deui. Nges manatus eta nu deuk milu, aduh buuk dibeureumman deui, rok diponokan deui, mejeng deui, ulin deui ka jalan embeger deui. Tah eta teh awewe ger debul nu kitu teh. Bener? Mata kahirupan sifat kudu sifat Allah, kahayang-kahayang Allah jeung kaputusan ge kaputusan Allah. Sifat-sifat Allah ya Rahman ya Rahim.
Allah teh maha walas tur maha asih. Wajar orang disebut hamba Allah boga sifatnya ahan asihan dedehan, dan memang orang hamba Allah. Mun hamba nafsu Allah boga sifatnya ahan asihan, maka nafsu bakal datang geulehan rujitan cuaan ngewaan. Bejakeun ka jelema nusuk ngewa ka batur aya naon eta hate. Sahade-hadena ieu nu hajat disengeurepan ku jelema nu kotor hate anger Pak. Sing rugi. Nu kotor hate menungguan teh hutangna we. Heeh nya. Lamun di dieu anu hadir aya jelema nu kotor hate ngadenge ceramah kuring, da lain deuk lalajo ceramahna, deuk neangan kaca letotna demi Allah tah. Mata kaca letot teh saeutik, isuk digegedekeun, teteh anjingan kitu. Matak nu ngaran hirup konsep agama ditarima ku jelema nu kosong hate. Jelema nu kosong hate guguruna boro-boro ti kiai, boro-boro ti santri, boro-boro ti ajengan. Anjing sekalipun bakal jadi oncor ilmu. Mata kuring mepanggil jeung anjing punten pun guru ka anjing. Kumaha ceuk tetangga rada gelo. Kunaon nyebut gelo? Maknya guruna anjing. Ah sabodo we. Para ulama ge nyieun kitab ngaranna Bulughul Maram jilidna jilid kahiji babna bab toharoh pan bab letah anjing. Lamun anjing ngalamot kana sarung bapa kana babadahan, kumbah ku 7 kali kalayan make taneuh. Simpulkeun dina hirup tina anjing wae bisa nyokot kahirupan. Naon maknana? Sanajis najisna baham anjing masih kena bisa dikumbah ku 7 kali kalayan make taneuh, tapi najisna baham manusia mun geus nganyerikeun hate batur leungeun paantal awak padeukeut hate rujad saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuh kana kanyerian batur. Karasanya ieu mah panggih jeung nu jangkung ti mana taraje. Lol jelema montok betokok ieu teh awak tawadrum. Itu teh nyokot pager jebrod kana tarang urang jadi batur neungeul urang sebenarnya lain kahayangna tah bongan bibir teu dijaga ngaledek wae baturna. Matak pertanyaanana jelema geuleuh rujit cua ngewa geus tong aku hamba Allah, hamba nafsu nu kitu patut. Da hamba Allah mah sifatna bakal sifat Allah nyaahan asihan dedehan. Cing urang uji lol budak tetangga dagang comro nongtot leho meuli moal. Nama kejeung moal. Berarti ibu malah lajo leho lain nepo comro. Panu didagangkeun comro lehona irung comro disuhun. Nama kejeung nyebutkeun geuleuh berarti ibu mah cekas kana leho teu katempo nu didagangkeun adalah comro. Lamun Allah jiga ibu bahaya. Na awak ibu aya kagorengan, na awak ibu aya kaalusan, na awak kuring aya kagorengan, na awak kuring ge aya katebalegan. Lamun Allah noong katebalegan kuring geus moal ditampa ibadah kuring. Kertas warna bodas aya titik warna hiji tong sok lalajo titik nah aya warna bodas nu lainna jelema bener pernah salah jelema salah ge pernah bener mangga emutan. Nah bapak daek ka masjid tiba heula gitu. Da jigana daek ka masjid peda ayeuna geus karolot kieu. Pan baheula mah waktu isya teh ngadon beger. Ka ayeuna urang geus kolot daek ka masjid entong calangap teuing kan utara teh. Kamar masjid atuh oi. Lain nyarian masjid teh ngeusi antara kos pasaran ninggang babaturan anu apa tong kitu manehge ka masjid teh karek ayeuna baheula mah sarua gapleh jeung aing. Heuh bener ieu teh. Matak nu ngaran hirup teh urang teh nincak pahirup teh bener jeung salah, daek jeung kedul, alus jeung goreng, luhur jeung handap, matak manusia tong anti dengan perbedaan ciptaan Allah teh geus barareda. Lalaki jeung awewe diciptakeun beda, lalaki mah kumisan jeung janggotan, pada ibu mah kumis eueuh janggot. Matak lamun lalaki nu sok baeud, eureun jadi lalaki. Lalaki mah datang kumis, datang janggot, tuluy baeud, ngeunteung sok jiga lele useupeun. Matak bisi di aya lalaki nu sok baeud, dirok isuk deui mah. Mun ibu deuk baeud ge mangsa bodoh. Nah, kumis eueuh janggot eueuh, ibu baeud pan lucu jiga jeruk deuk bitu. Ngan lalaki nu kudu mikir, tah lalaki mah ngakal, pamajikan ngalah ngakeul, lalaki ngarah pamajikan ngarih. Jadi lamun ibu baeud lain ibu anu salah, tah lalaki nu kurang mere resiko. Da lamun katedunan pangabutuna moal aya baeud-baeudan. Mah gera nyangu ta beasna, mah gera masak ta pasakeunana, mah gera dangdan ta alatna, mah gera balanya yeuh artosna, eudek ibu baeud. Ka kuping Bapak. Jadi kunaon ibu baeud aya kakurangan lalaki mere resiko. Matak nu ngaran lalaki mah sing panjang pamadegan, sing panjang pamikiran. Nah, nyengareupan kaum ieu hampura Pak. Moal meunah. Sahebat-hebat Bapak Camat, nagog pidato gaya, bapak-bapak, ibu-ibu sararieun kabeh ku camat. Tapi Pak Camat balik ka imah telat. Nah telat. Wah sekali-kali deui. Aya nu dipikasieun saha istrina.
iwal kuring lalaki nu teu sieun ku pamajikan nah da can boga. Allahu Akbar. Matak nu ngaran hirup teh patokan hirup. Lamun ibu boga sifat welas jeung asih nolol budak tatangga dagang comro notor leho lain ujug-ujug geuleuh. Rasa urang asup ka ditu ieu budak dagang comro bari nontot polo da moal payu kumaha ceuk ibu ka dieu jang emak mah lain hayang comro ngan emak mah kabita ku polo tah duit 5.000 wayana sing-sringkeun eta leho di zaman emak sebreng-sebreng jadi bersih antep cenah dagang comro payu comrona lantaran leungit lehona. Bener heueuh na sifat urang teh aya leho Pak. Maksudna aya salah jeung aya bener tapi Allah teu pernah mukakeun kagoreng patutan urang. Da ibu dihargaan ku batur teh lain ibu nu berharga tapi Allah nutupan kagorengan ibu. Kuring nana gerhana dihormat batur lain kuring nu terhormat tapi Allah munian kagorengan kuring. Allah nu bogana Allah nu nyieuna nutupan kagorengan manusia. Nu jadi pertanyaan nah ari manusia nyokelan kagorengan manusia. Gara sok pikir dah heueuh. Budak batur nu baongna renyem bibir ngomongkeun budak batur teu apaleun budak maneh leuwih edan tibatan si itu. Akhirna teh beletuk ke kapangi kumaha cek itu lebok. Keur naon ieu panon cekas teuing kana kagoreng patutan batur gera peureum ka dirusan batur gera beunta kana diri tah matak jalma nu alus teh bukan aku bertemu kamu tapi pertemuan paling indah ketika aku bertemu dengan diriku. Matak cobaan kamu bapak bubar ti dieu ngawangkong jeung awak sorangan sok ngeunteung. Geura sok cek batur mulya, cek batur hade, cek batur alus, he ngeunteung nya ante teh dianggap hade ku batur teh. Nana gerhana al mukarram mun horea mengadengan lagi. Al mukarram teh sepuh artina teh yang mulia. Jelema yang mulia mah mere lain dibere. Apaan ayeuna kuring mah lain nu mere, nu dibere. Saha nu bakal mere? Nu ngundeng lah. Tah al mukarram nu saja teh mah itu nu ngulem bapak hajat ibu hajat. Kumaha ceuk bapak hajat atau salira al mukarram teu sudi kudu mere mah. Geus kok bae mere. Sabab hirup teh ukur disebut, Pak. Kuring disebut ustad, mung malahan gede mah pupus tunggaran UST. Bae teu kudu geus nana gerhana selesai. Geus tong make UST. Keung. Nambah jeung keung. Sieun teu akur jeung gawena hanas disebut ustad ai pagawean geuleuh ka batur rujit ka batur cua ka batur jeung nyarekan batur maknya ya ustad sok nyarekan batur. Apaan ustad mah warasatul anbiya pewaris para nabi garayu bawa kana fungsina ustad pewaris para nabi aya nabi ngawariskeun naon tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud urang ngacung ustad mana nu ngalaman baru sampean ladang tahajud lamun mah di Majalengka aya di Cikijing aya nu baru sampeana eta mah lain tahajud asam urat. Nabi ngawariskeun ilmu bager ya Rasul aya korma pan korma dipetik dibikeun ya Rasul aya lauk disair dibikeun nana gerhana ceuk batur ustad pewaris para nabi penta jamna tameungpeung aya dibikeun moal nya ceuk urang geus suudon 2 kali tapi pan kuring teh ibu teh kuring ibu kuring ibu mun ibu boga barang anu alus dipenta ku kuring dibikeun moal tah sesama jelema pedit tong sok seuli omongkeun. Jadi jauh keneh karena level pewaris nabi teh jauh keneh Pak jauh keneh mata kuring disebut ustad disebut kiai ororea jauh keneh talung keneh rambut gondrong bukan pembohong alus hatena daripada dijas make dasi ari aspal diharakan sadeo atuh da matak nu ngaran hirup nu kudu disaragamkeun mah lain tiung. Kernaon tiung saragam baju saragam lamun hate teu saragam. Tah, ayeuna mah kasinira nu make saragam. Kernaon tiung saragam baju saragam lamun hate teu saragam. Tiung bisa dibeli, baju bisa dibeli, tah nu hese mah nyaragamkeun eusi hate. Lamun umat Islam kabeh geus saragam bakal mampu ngajianan sasama, Pak. Dek NU, dek Persis, dek Muhammadiyah, bahkan boro-boro jeung nusa agama, jeung Kristen, jeung Hindu, jeung Buddha, tong sok silih ganggu. Nah Indonesia boga 5 agama pek atuh sing adem sing tentrem sabab Indonesia merdeka lain ku orang Islam, Indonesia merdeka lain ku orang Kristen, Indonesia merdeka lain ku orang Hindu, Indonesia merdeka lain ku orang Buddha, tapi Indonesia merdeka Bhinneka Tunggal Ika silahkan berbeda tapi satu dalam tujuan NKRI supaya merdeka.
Ya, eta mah ceramahna engke dina Agustusan, Pak Kubu nu rek mulemna moal dibahas di dinya. Lamun dibahas urang rugi atuh. Moal diundang deui. Mata kudu bisa silih ajeuna. Keputusan Allah nu terbaik. Ibu bobogohan jeung nu kasep bari beunghar, ai jadi jeung nu petot tampa. Sabab Allah mah uningal kana kaayaan hati ibu, nageus sanggup ibu boga pamasalaki nu kasep bari beunghar da moal sanggup. Kasep beunghar hiji bakal galak timuru, dua WA-na dipariksa, katilu mun telat datang bakal ngamuk, awet rajet. Kasep beunghar sieun di paling batur, coba jeung nu petot deuk balik heug teu kajeun. Malahan teu balik-balik geus 2 poe aya hariwang eueuh da sugan ditatanyakeun si eta. Nah jiga nu geus teu butuh kitu. Lamun ibu boga salaki kasepna ka bina-bina, mun jeuna wayang jiga Arjuna, mun di ustad jiga nana gerhana. Tong hayang-hayang teuing Pak nu kasep bari beunghar moal kuat eta hate nya. Coba jeung nu petot ti mana Kang Uih tabu 1 nguseup jugra sare ku ademna eta. Coba nu kasep mantog goyah kieu mending ngedog di ditu kitu. Mata kurang ge kade ku Allah teh dibeungharkeun teh bisi can kuat hate da loba jelema beunghar geuning ngadon sombong ku kabeungharan atuh di akhirat cilaka ku kabeungharanana. Bener. Ibu jadi randa ngora-ngora, budak jadi korban, rumah tangga jadi hancur. Tong nyalahkeun Allah, salahkeun adat sorangan. Kunaon urang cerai, kunaon budak korban, kunaon papisahan. Tong nuding Allah, iya goreng adat. Rasa laki ge hayang anu soleh. Dalamun soleh mah bakal dikukut ku bapak ge nya. Ieu ngolo janji calangap lamun nyarekan teh si Bagong mah. Untung salakina pinter naon mana nyebut Bagong berarti sabeuting aing hees jeung bikangna beuki ngamuk pan. Lol anak mamah Bagong bapak Bagong ari abdi ya anak begu jang. Rag-rag talak budak korban cerai heueuh. Nah anu dituding Allah lain Allah nu salah, ibu nu garoreng ada. Coba lamun hirup ala bidzikrillahi tatmainnul qulub, lamun hirupna jeung Allah bakal dikir salalawasna amak ka salaki wirid. Oh nyata amak pek bae bari amak ke subhanallah tagogeun kana beungeut salaki alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah amak kene bari cekek yasin. Pan salaki teh ngadon ngeluh. Pan salaki teh ngadon nangkep ka ibu bari maca ayat kursi. Nah dianggap juri cai nu asup. Gebro duit 2 juta tinggal tangkep ku ibu bari jawab sadaqallahul adzim. Rumah tangga anger budak teu korban. Itulah fungsi manusia nu hirup bareng jeung Allah. Ibu salat bapak salat kuring salat cantang tu jeung Allah sakapeung mah jeung ujub Pak. Mana bukti eta bubar salat ngarasa aing pang salatna. Cicing da ieu mah urusan hate kuring moal nyaritakeun nu jauh-jauh teuing sieun teu kataekan nu kitu we heula. Da ari ngaji mah boro-boro 30 juz Fatihah wae teu beres-beres. Boro-boro Fatihah 7 ayat Pak. Bismillahirrohmanirrohim saha nu geus bisa. Bismillahi kalian nyebat asma Allah Ar-Rahman nu Maha Welas Ar-Rahim nu Maha Asih. Mana sifat welas jeung asih geuning eueuh. Berarti teu tamat teh bismillah ge nya. Ibu alhamdulillahirabbil alamin alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah. Nah asa kapuji wae. Taraweh 7 poe paragpag status Facebook alhamdulillah taraweh ke-7 lancar. Ka-8 ka-9 leungit status da eureun tarawehna. Mana alhamdulillah teh dina gawe atuh dina gawe. Rabbul alamin Rob nu miara nu ngajadikeun anu nyiptakeun Allah nu miara Allah nu ngajadikeun matak manusia mah alhamdulillah teh tempatna tumarima matak lamun bener jelema bersyukur alhamdulillahirabbil alamin bersyukur ngan kudu gawe narimakeun halis geus alus antep tarimakeun ieu kero ganti ku patlot balik ti dieu pasea jeung salaki leungit hiji bulu panon geus alus antep ieu mah meuli nu 100.000 dua lik-lik kaluhur atau nempo urang ti kajauhan ku jiga nu burat kicup jiga nu cacingeun ongkoh deh balik ti dieu mau motor galebug angin badag nilep duanana ti kusruk kana susukan ya Allah lain Allah dudut bulu panon awak montok awak gede sabodo cirina salaki nyenangkeun asli Pak
di foto teh lain yang ngigir kieu atuh kieu we nu marorontok teh dalam di fotonya ngigir teh citibun nah hanya ngigir hoyong katempo langsing teh penipu teh aya dina foto langsing nah kieu jiga drum nu ditungguan ku hancip tumarima ieu mah awak badag salaki nu ngadegdeg Pak dak mah teh hayang langsing deuk senam jelema nu senam praketeng eta baju lalaki mah Pak geus lieur ngabandungan lagi leuwih hade mamah gede awak teh daripada senam tu dua loba nu lalajo di mana teh mamah senam teh di kantor desa aduh mangka ding aya si kuwu aing mah lalaki mah geus leneng tamikiran senam teh can bajuna marahal gonta-ganti di mana aya nu senam make gamis kabeh ge maraketeng-teng Pak 2 tahun senam da lain langsing kalah kebeuki badag atuh nah da beres senam teh pan goyobod comro misro liliwetan ongko taong salaki meotan nah mikiran hutang urut baso matak geus sirup manusia mah tumarima beres jelema nu sangsara narima kana kasangsaraan sabar jelema beunghar narima kana kabeungharan bager beresnya hirup mun kitu kabeh jelema bodoh narima kana kabodohan alewo jelema pinter narima kana kapinteran ngoncoran jelema bodoh kanyataan mah jelema pinter ngadon ngelwa kanu bodoh tong coba-coba ngaku pinter lamun dina diri ngewa keneh kanu bodoh pinter teh keur ngoncoran nu bodoh lain kudu ngewa kanu bodoh weh ieu mah tong deukeut jeung si eta jelema boloho nepi ka asa janji pelendung ngomong teh nya ibu ge tong ngaku daek lamun tara ngajak kanu kedua gerapa bisi teu percaya bu ibu ngajak pangaosan kanu osok kanu tara kanu osok nah anu tara-tara disamper tuh tara daekeun berarti suudon mah ieu ngajak gerasok sakali deui bisi ibu kurang paham ibu aya nu sok diajak pangaosan nu osok nu tara nu osok nah anu tara-tara disamper tara daekeun oke Nabi Muhammad dakwahna 23 tahun ari ibu ngajak anu tara sabaraha tahun lebok tah ibu ngajak tatangga anu tara pangaosan sabaraha tahun Nabi Muhammad dakwah 23 tahun Pak ari ibu ngajak tatangga anu tara sabaraha tahun sakali nyebut suudon saumur-umur jadi doraka teh ieu tah pikir-pikir heeh ya jeung nah anu osok make jeung kudu disamper da osok justru nu kudu diajak mah nu tara kahartos matak lamun kuring ceramah kieu teh ibarat kuring boga oncor bapak boga baterai hese narima bapak pan sepuh ieu teh bapak teh ieu teh sepuh kuring teh boga baterai bapak boga oncor kadang-kadang mah baterai kuring pareuman sanajang baterai teh nu aing ya alus mah oncor kumaha ceuk kuring nu bapak pareuman mah oncor nu kuring baterai nu hade duana ge bakal boga kalemahan boh oncor boh baterai caang bener ngan minyak tanah bakal beak baterai caang ngan baterai bakal eueuh sok mun parawe ku Islam teh poeuna teh naha silih tiup kana oncor batur galeuh atuh da bener tuh Pak tuh panai pengajian urang mah ucing ge miluan atuh mata kiro pek geura silih ajena perlu urang silih ajenan di urang teh aya NU aya Persis aya Muhammadiyah pek keun bae deuk NU pek deuk Muhammadiyah pek deuk Persis pek deuk Jamaah Tabligh pek sakamampuan diri ibadah tong ngageunggeurkeun nu batur kade batur eukeur urang nu acan pan aya Jamaah Tabligh geuning anu sok 3 poe 3 peuting caricing di masjid itikaf geuning ibu apal keun tong digeunggeurkeun ku bapa nah batur mah eukeur kade urang anu acan ulah beda sautak saeutik ti ditu takbir ti takbir ai takbir silih gelut silih baledog silih hanca silih pika geuleuh silih pika rujit takbir nu mana nu keur dibelaan lamun Islam jeung Islam perang punten nu ruksak lain Kristen nu ruksak lain Hindu nu ruksak lain Buddha nu ruksak lain Kristen lain Katolik nu ruksak Islam eta sorangan bener matak jalma nu alus mah nu geus teu hayang perang jeung batur unggal poe ge perang jeung dirina tah nana gerhana jiga nu heueuh jiga keur teu perang itu perang batin Pak Nabi Muhammad beak harta melaan agama panana gerhana mah meunang harta melaan agama teh ieu teh perang Pak dalam mun bisa mah nunggulam kuring teh tong mere naon-naon ngan jigana di ulam teh sudi aing mah apa Nabi mah ini katoib ngadon di baledogan leres Pak lamun matak lamun kuring dakwah deuk ala Nabi Muhammad waduh beak sawah Nabi mah imah butut masjid badag apan urang mah
Tibalik imah alus masjid butuh menang udunan deh. Mata kuring teu beuki era hirup teh Pak. Kunaon atuh bangsa urang teu akur jeung urang Arab? Bae we. Da urang lain urang Arab. Di Arab mengong adan langsung komat, meujeun jam 5 geus ngawala di masjid. Coba masjid ieu tah. Ngong adan langsung komat, 5-an. Mata lol orang NU boga metodologi setadi Islam, metode keur nepikeun Islam, nyanyi pupujian. Aki-aki ke diniupan mik. Gitu. Da eta meureun mikna baterena deuk beak. Can eho tarik teuing atuh adan teh ngaweuweuh, Allahu akbar, Allahu akbar. Komo kalau hayalah sholah mah kot jiga doa lah, hayalah sholah lah. Kumaha ceuk nu tara ka masjid, tong ka masjid, itu ge susah. Nama ge jeung susah eta doa lah. Aduh ampun. Kunaon di Arab eueuh pupujian jam 5 geus ngawala di masjid. Kunaon di urang lain ai wajib mah ngan pek we. Pupujian heula sabab di urang mah hampura boro-boro mah jam 5, jam 6 ge can aya nu ka masjid. Otak aki-aki geuning karwa kana mi juga ngari ngombat muslimah hayu kalah kebeki mung ka masjid kalah tunuh ngadeng eta teh hayu urang berjamaah salat subuh meureun poho aya direret kana jam 6:30 magrib lole dulur urang saha dulur urang bae ku kuring disebutkeun dulur urang Persis tara kieu kitu kieu atuh nu tara pek tuluykeun nu osok pek pigawe sabab nyieun masjid butuh eusi lain haban gelut pupujian jeung henteu artos teu kudu riweuh da jelema teh boga tata cara jeung metodena masing akeukeuh bapa mah hayang jiga urang Arab moal bisa tong polontong. Di Arab taraweh nepi ka jam 3 subuh nu dibaca Al-Baqarah, Ali Imran, An-Nisa jeung An-Naba 30 juz sapeting tamat. Toong tarawehan nepi ka subuh daraek. Cobian di masjid nepi ka subuh. Bawa tahfidz Quran pang jagona di Majalengka baca Quran saha? Tah titah jadi imam taraweh nepi ka subuh. RT pangheulana ngamuk teh tah. Kumaha cek RT? Mantau geuyah. Ari kuwu mah teu ngomong teh naon? Maksakeun. Ai RT mah pan rada buraung balik karek ke imam iya kana bodoh juga amin nah di bawah nepi ka subuh taraweh di urang moal sanggup geuning di Arab saranggupeun geus kabiasaan cek RT teh geus gemok cenah masjid teh nah di imaman ku saya teh teu sudi nyari cangkeng anjir kitu isuk teh lole pemuda bari make tato mah nya cenah ieu masjid kuat eueuh imaman heuh ku si lain make tato awak gondrong dar jadi imam nu dibaca Al-Ikhlas sahaben maklum jeger pan eta mah 23 rakaat tawa 11 rakaat nu dibaca Al-Ikhlas kabeh rakaat kaopat hayang beureun maca Anas ngahoak pan ka tukang wios Anas kulhu deui kitu kumaha ceuk tukang lajeng we cenah lajengkeun eta jam 8 tarawih geus kuat pada ngagabrug teu sangka cenah maneh imaman hade tah nu hade di urang mah nu tereh lain kulilana sok ibadah ceramah kieu payu soe teh kuring di dieu da di Arab moal payu ceramah kieu teu hayangeun seseurian teh Pak di Arab mah kudu serius nerangkeun surga nerangkeun neraka kapake di urang mah nerangkeun surga neraka mantap jelema teh mataknya akhirna mah kieu we matak kesana pengajian teh balik ka imah ditanya ku salakina mah ti mana pangaosan saha nu ceramahna nana gerhana kumaha kitu we rame geus ngan sakitu-kituna keun nu ngaran hirup beda dina agama teh pek bae da tata cara metode dakwah ge barareda pakuwu dakwah ku cara pamerintahan MUI dakwah ku cara siar agama ibu dakwah ku cara daek datang kabeh ge teh keur dakwah ku carana masing matak di urang aya muspika Pak muspika teh nembongkeun persatuan dan kesatuan bangsa aya bapak camat aya polisi aya TNI turun deui aya MUI bagianana bagian ngadoa pak camat bagianana pembina upacara polisi bagianana ngerek bendera TNI ngalaporkeun matak tempo TNI jeung polisi waweg-daweg gede sora obado sangsaka merah putih orwo grok dua poe di puskesmas genggerong beunang
anu kalem apa camat adem Pak Camat kumaha cek TNI lapor upacara peringatan hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun siap laksanakan kumaha cek Pak Camat laksanakan panggenah-genahna camat mah tah cobaan geus suku MUI ngalaporkeun bab eta entong MUI mah engke dina ngadoa Ustad mah beureungan ngadoa atuh otak TNI jeung polisi mah gede sora badag awakna naha pengaman negara mun Ustad mah bae peceker leutik ge bagian ngadoa otak lamun TNI ngadoa tapi omongnya karakter TNI datang ngadoa ka Allah ya Allah moal teh dibabuk ku malaikat mata kekeh TNI ge nu ngadoakeun mah Ustad kuwu ge nu ngadoakeun mah Ustad Pak Camat ge nu ngadoakeun mah Ustad Pak Dedi Mulyadi ge nu ngadoakeun mah Ustad Prabowo ge nu ngadoakeun mah Ustad mata punten geus jaradi teh tong mapohokeun Ustad mutak lamun di dia aya Pak Ustad tinggal neangkat Pak Camat aya meureun aduh ampun tuh bener lalakon ieu murang kali dihitan teh dihitan kan oh ngahitan ieu murang kali teh dihitan ibu boga kahayang kanu ngaran budak hayang naon hayang soleh geus budak mah anu acan mah iya ya budak mah ngadat ngamuk bere duit 10.000 bawa ka warung cager coba ieu nu keur ngamuk bere 10.000 nampiling Pak jadi budak mah geus karakter soleh geus boga yuladu alal fitrah geus cicing dina fitrahna urang beuki gede geus datang hawa nafsuna beuki dewasa bijil nafsuna matak beuki kolot datang nafsuna tuh nu fitrah mah budak leutik matak lamun ibu hayang boga budak nu soleh pertanyaanana awak ibu parantos soleh lamun acan entong ngudag-ngudag teuing budak nu soleh sabab hakikat budak adalah saksi inung bapa adalah contoh jadi inung bapa adalah contoh anak sebagai saksi inung nasok ditiung budak bolon ge mama hoyong ditiung padahal ngomong can bisa kunaon eta budak hayang ditiung inung na osok nu geus gede ngadon bucrang buukna tara ditiung ninina ge dibeureum mah matak hakikat hirup teh kumaha turus kuring ya kuring ya ceramah datang ka dieu dijemput tara abdi Bapak ngahargakeun ceramah teh sudi dalinangan kana duit eureun kuring teh hiji waktu budak kuring ke dipasantrenkeun da bakal diulem ku urang dieu engke moal euy ngulem teh budakna naha mah jeung hayang budakna baheula ge bapakna nepi ka geunah teh ceramahna ngeunah teh dijemput ngeunah teh dibere duit tah bakal kitu teh ngan lamun kuring ayeuna setakeng punten hayang ngulem abdi mah kudu sagede kitu juta anak kuring jadi kiai suatu saat kumaha cek ibu tong diulem aya anakna baheula ge ngulem bapana aing beak sawah jadi anak teh kumaha bapakna anak teh kumaha indungna ripuh teh ibu ngandung nu ngaran anak tanya bapak ripuheun sabulan ngaherang 2 bulan gumidang 3 bulan gumulung 4 bulan mangrupa 5 bulan usik 6 bulan malik 7 bulan maju kolot 8 bulan ngora deui 8 bulan sang koceak sang budubra nangkuban sok sieun bitu nyangigir sok sieun bahe nakarak sirikan eungap nya bu tah ka kuping bapak yen ngandung teh kitu tah borosot budak ka alam dunya guyang getih raga hampir papisa jeung nyawa maot pingaranana budak keluar bali teu keluar bawa ka dokter ku dokter nyieun gunting nyokot gunting diteuk-teuk nu ibu tah tinggal ku bapak nyebutkeun krak na eta ibu nah ibelah dieu kieu we teu ngarasakeun tah komo nu tukang mah teu ngarasakeun pisan ieu mah digunting krak di badagan budak dibedol bali dibedol ditanya hoyong gaduh turunan deui kantenan asupkeun alat pensteril kandungan lop nyerina kana mun-munan darengekeun bapak ieu ayo bapak haben usul ieu mah tah asalna budak teh mah ripuhna beak ti karep ya bu geus budak keluar balik keluar alat pensteril kandungan dibebaskeun dokter nyokot solusi nu kadua naon jarum jeung bola anu ngahiji jeung kulit ibu dikaput jadi aya 2 makhluk nu dibelaan ku ibu kunaon digunting belaan anak ngarah keluar kunaon dikaput belaan bapak mata nu ngaran ibu-ibu mah dihargaan ku Allah na ge 3 umaha inung kakara abuka bapak hiji inung 3 dihijikeun jadi 4
nu opat naon eta papat kalima pancer taneuh cai angin seuneu kidul kaler kulon wetan mun Quran ge tina opat lapan makna matan maknawi Islam oge aya opat syariat tarekat hakikat makrifat tu geuning salah kijing pamajikan teh di dinya cicingna teh bener ya borosot budak ka alam dunya pan kawajiban indung jeung bapa naon mere ngaran anu hade tah kuring ngaran nana gerhana nama nya gerhana pan kuring mah lahir ke waktu gerhana bulan untung tepanon poe ge moal tutung kolot baheula mere ngaran ka anak gumantung tina kajadian nana gerhana tak geus we teu kudu loba pamolah kuring mah berarti lahir ke waktu gerhana da lamun Senin mah pasti neni lamun Salasa asa Rebo abo Kemis iis Jumaah aah mata ngajuruna teh boga duaan asa Rebo jeung Jumaah pan sarboah lamun ngaran ijah teh Jumaah Pak lamun hada ahad teh lamun neni Senin mun asa Salasa mun Rebo abo Kemis iis lamun Jumaah mah ijah jeung aah meureun teh lol budak ayeuna mere ngaran ngiblatna ngiblat ka barat prengki ngurak si prengki ngurak aing mah mending ngarakeun aing ngaran prengki pagawean ngurak palebat dahar hulu asin eta si prengki ngaran urang mah ngaran Sunda we atuh teu kudu ribu-ribu hayang ka Eropa nya bahasa Sunda budaya Sunda teu kudu ribu budaya batur ditempokeun mata kuring ieu ceramah ku Sunda teh harayang kudu Indonesia sintak tek tau mau nurutan juga ibu mau ke budak teh awas jangan main sisi balong nanti tiga jebur awas jangan main sisi solokan palid ke kurumuy akhirnya di kota cucu kakek dicari-cari gok di dieu sarwana awas jangan main nagawir bisi teu soledad gubrak ceuk aing oge budaya alah power lain nyarek pek dek Indonesia mah pek bae asal sing bener dek Sunda ge pek bae asal sing bener ulah dicampurkeun atuh ya kuring ge ceramah ku bahasa Sunda nah ngarah babari nepi da ku Arab cantang tuh sok kuring ceramah ku Arab ibu jang Arab di lieur ku Inggris in the name of Allah the merciful the compassionate ngartos teh boro-boro ibu urang ge meunang ngapalkeun ti magrib jeung teu bisa dibalikan deui hayang boga budak soleh inung bapa anu kudu soleh sabab anak sebagai saksi bere ngaran anu hade tuh al asma'u minad du'a bere ngaran sabab ngaran teh bagian kahayang ibu boga kahayang hayang boga budak nu soleh nu kumaha tuh budak soleh teh nah talamun hayang boga budak soleh enggak sih ngaranan oleh cek si emang oke oleh geus pasti sia teh mah solehna atuh oleh ngan aya oleh hayang oleh-oleh mah lieur atuh bareng ngaran anu hade ngan ngaran kuring nana gerhana mah pangalus-alus ngaran asli pakuwu saha wasta pakuwu nami Pak Usup oh nya ge Pak Usup jiga Nabi Yusuf eleh ku abdi mah nah apan gobrosot ku berakarnya teh geuning utun ingi jabang bayi nu karek lahir ka bumi utun eta soca jeung paningalna ulah satinggal-tinggalna mun lain tingaleun kata suku jeung palengkahna ulah salengkah-lengkahna mun lain lengkaheun urang gentos ku Pak Usup eta suku jeung palengkahna ulah salengkah-lengkahna mun lain lengkaheun astagfirullahaladzim Pakowo lain urang tuh anak buah Pakowo isu kecarekan di desa untung teka jebak urang jadi ngaran anak mah halus lah Robana zolamna angkusana wa ilam takbir lana wa tarhamna lanakunana menipas kene bagian halus bagian urang lah bereng aran anu hade pertanyaan anak budak nu soleh nu kumaha budak nu soleh teh minimal aya 4 kriteria budak soleh teh hiji budak nu alus ka indung bapana mun geus gede boga salaki alus ka salakina mun jeung dulur alakur jeung dulurna mun jadi siswa harade ka guruna tah neangan nu soleh mah eta we heula budak alus ka indung bapana pamajikan hade ka salakina dulur akur jeung
dulurna murid alus ka soleh mah eta sahebat-hebatna ilmu urang saalus-alusna hebatna urang apal kitab Sapinah Jurumiyah Sulam Topek Tijan Mantek Ma'ani Bayan Al-Marogi Ibnu Kasir jeung segala rupa ngaran kitab nyaranaho goreng patut ka inung bapa barokahan eta ilmu goreng patut ka guru leungit ilang tanpa karana amalan setik-setik acan bener matak paingan Allah mah ikro kitabaka kafa binafsika geura baca kitab nu aya dina diri anjeun anu dimimitian ku mimiti sare nepi ka hudang sare kitab naon eta kitab diri bapa geura baca dina awak urang bener iya halis ibu hek baca kayaknya iya halis dijieuna tina buuk ieu ge buuk ieu rambut ieu halis ieu kumis ieu janggot ieu bulu dada lungsur ka handap bulu bitis ceuk ibu nu kaliwat kumaha ibu teu wani ngomongna bebenyit nyeneng ieu rambut ieu halis ieu kumis kabeh ge buuk-buuk keneh lamun ku Allah teh dipiara rambut jeung halis bakal manyangan duanana ternyata ku Allah dipiara rambut manyangan geuning halis teu manyangan da teu kabayang urang dieu paranyang halis teu sudi urang ceramah asa ceramah di alam gaib Pak waos tina tulang dina jero panangan aya tulang mana nu manyangan tulang leungeun nah ieu waos tina tulang teu manyangan pada tulang-tulang keneh rob Allah teh miara bener sagelis-gelis neng huntu panjang teu sudi urang akurna kita komo haruntu panjang tuluy kawin beak atuh beuheung kaseget matak manusia mah tinggal narimakeun nu beunghar geura sofa gedong boga sawah boga mobil aya nah make jeung hayang BLT gerasa bisi teu percaya nu beunghar gedong boga sawah boga mobil boga cukup cek dirina dahar 3 kali budak kasakolakeun init-initan teu kudu mikiran ongkos hayang mobil tinggal meuli berarti beunghar tapi nah hayang BLT berarti beunghar hareupeun manusia hareupeun Allah mah sangsara paloba mana sangsaran geus dibere beunghar masih kena ngorowot kana kabeungharan batur dalam menjadi jelema beunghar nu sajati malain kitu gedong boga sawah boga mobil aya lol BLT tolak moal RT moal narima BLT pangmikeunkeun ka si miskin pangmikeunkeun ka si yatim kuring mah moal narima kana BLT lain hak kuring sieun jadi bibit rurujit jeung panyakit pangmikeunkeun tuh ka si miskin tah eta nu beunghar nu sajati sanyana teuing aya teuing eueuh di dinu kitu ieu mah nu beunghar menang BLT kongkorong ngadak-ngadak disumputkeun gulang ngadak-ngadak ditunda salaki dianggap ojek online papanggih jeung urang di bank jeung teh ibu bade ka mana kengeng BLT cing teh nah ibu dicairkeun jempe cenah engke urang seteng-seteng mun 600 300 ewang nya cing teh insyaallah geuleuh jadi hirup teh narimakeun mun budak alus ka inung bapana nyurucut cai paton inung murag kana pipina nyeri hate ku kalakuan anakna salat ditolak zakat ditolak saum ditolak ibadah ditolak pangajian hebat ge ditolak nah dipintel-pintel engke ku Allah dipintel-pintel engke ku malaikat ladang salat ladang zakat dibabetkeun kana beungeutna lebok ladang ibadah anjeun teu ditarima nah Gusti bet teu ditarima abdi tahajud osok maca Quran osok sholawatan osok ka masjid osok nah bet teu ditarima aya inung nyeri hate ku bibir maneh matak sawarga akhirat teh tangtukeun ti ayeuna gerbangna sawarga akhirat aya di dunya saha inung bapa surga itu hayang kakolot hohoak jeung sesentak maka Allah bakal nyiksa kunaon nyiksana ibarat sireum Pak sireum nyoco bapa nu dileyek kabeh nu ngaran sireum matak musibah terjadi di mana-mana beledug di belah kidul jeleger di belah kaler singkoceak di belah wetan angin puting belitung datang gunung bararitu laut bahe tsunami ternyata eueuh aya alam nu bisa mere musibah tanpa izin pangeran naon penyebab eta musibah terjadi aya inung nyeri hate di hoak ku anak sanyeri-nyerina ibu ngalahirkeun aya nu leuwih nyeri nalika anak geus gede hohoak anu jadi kolotna sok geus teu percaya bener sanyeri-nyerina ibu ngalahirkeun masih keneh boga budak 3 Pak tapi nalika anak hohoak anu jadi inungna nyurucut cai panon teka tempotina panonna tapi batin ngoceak ka Allah Gusti nanyana kieu budak abdi bebedegongan pira mengawi wirang mah leuwih hade tong dilahirkeun bareto teh saking ku nyeri eta kolot ku bahasa nu ngaran anak bener lol Idul Fitri nyai ti Majalengka ka Bandung deuk mudik moal maneh ka Bandung
bade mama inung mah dik Idul Fitri Pak tanggal sabaraha nya indek balik tanggal 2 mah tanggal hiji tengah peuting nyieun comro nyieun misro salaki nyokot entong bapak isuk kurang badahar-dahar jeung anak tanggal 2 anak eueuh panto dibukakeun hordeng dibukakeun tiap aya motor kadenge bisi motor anakna tiap aya mobil kadenge bisi aya mobil anakna ternyata nu ditempo batur deui nyeri beheung sisongeteun sono inung kanu jadi anak teu datang-datang tanggal 3 tanggal 4 nepi ka buruk eta dahareun punten hareupeun Allah ieu budak dilaknat Pak matak tong sok ngabobodoh kolot mun datang-datang mun moal-moal kalau ya. Siap. Teuing sahabian nu teh nyarekan ibu tuh. Jadilah mun rek masean ka itu tuh. Sarekan sanalah kawe udag ku ibu tuh. Asli Pak. Kolot ridho dirina lapar ridho. Beak sawah beak ieu menakikian modal saha? Hajat kieu dalil modal anak. Da anak teu boga modal. Modal kolot background di kieu aduh ieu teh mahal Pak. Mun di Bandung ieu background 500.000 mah kudu ieu teh. Can sound system mana di sound teh. Kudu 2,5 juta mata sound system di kieu-kieu. Can eta tuangeun sabotol eta ge geus 3.500 kali ratusan jelema. Modal gede ieu hajat, melaan saha? Melaan anak. Cing kira-kira kolot beak sawah beak imah melaan anak, ridho teu anak beak sawah beak imah melaan kolot. Inung hiji budak 7, nu 7 kapiara ku inung hiji, tapi budak 7 cantang tuh kapiara. Cantang tuh bisa miara inung nu hiji kalah geus gede teh silih tuding emak mah di si cikal teh boga pamajikan atuh kasigeung balik ka si bungsu boga pamajikan kasigeung balik kanu panengah eta kolot di alung boyong nah ari keur leutik urang teh nepi ka menta dipaksa ieu mah mamah abdi nah ari geus kolot kalah silih tuding nu kudu miara kolot ieu budak dilaknat hareupeun pangeran. Mata kuring mah demi Allah pang hebat-hebatna doa lain doa batur doa kolot tiap deuk indit-inditan abdi mah asli ka kolot da aya keneh Pak sinta doakeun abdi ka mana Majalengka ka daerah mana Cikijing kamari cenah maneh mau Ranginang di mana Tasik aya dodol Garut ari Borondong Majalaya aya ayeuna cenah ti Cikijing teuing cing naon teh kira-kira pokok aya ti Cikijing oh sampo wah abdi lamun balik pengajian teh kitu tah sing teh Pak hoyong dikirim naon ku abdi rek cau tadi teh kitu bade hade cenah cau ti Cikijing mau teu geledek tapunten nu leutik tong diasupkeun sing teh arek Ranginang heuh cenah acara naon nyunatan hajat oh kumplitan kuring sadar kolot mah ridho lapar melaan anak abdi ge pahajat moal tuang di dieu demi Allah mah ingat ka kolot sabab kuring ge apal di dahar di dieu paling nyokot sate 2 coba dibawa 20 matak mending dibawa sepuh tah lain dibungkus deui didusan dibungkus maleutik teuing sing hade ka inung sing hade ka bapa pika salat urang ditolak zakat urang ditolak ibadah urang ditolak teu ditarima ku Allah taala lamun inung bapa nyuruh cucai panon sakacrak ci mata inung murag kana pipina hampura ku kalakuan anakna hirup moal berkah kahanap teu akaran kalur teu sirungan hirup teuneut paeh teu hos jadi kembang moal jadi pentil geus jadi pentil teu jadi buah geus jadi buah ge buruk jerona teu kadaha matak bisi ieu mah bisi ekonomi ragrag rumah tangga awut-awutan pasea rongkah jeung tatangga teu akur-akur jeung dulur teu beres-beres punten Pak bisi aya doa ti inung bapa gerap balik ka pabalikan nu sanyana lain makam batur lain makam nu jauh tah makam nu deukeut inung jeung bapa urang ulah makam batur di baresihan ai makam kolot di arantep nepi ka tutunggulna ngaleungit ha karasaeun Pak oh bener asli keur naon nu jauh di jugjug nu anggang di teang anu deukeut tara di koreng saha inung bapa urang deuk minta doa mah teu kudu jauh-jauh teuing ka Bandung teu kudu minta doa ka kuring komo minta doa jodoh Ustaz yang doa sing doa naon yang gebat boga kabogoh boga salaki eta mah nyindiran urang bro matak jawaban kuring urang silih doakeun hiji alus ka indung 2 ibu lamun bener ibu soleh kudu alus kanu jadi salaki salaki datang teh ibu papageun lawang panto darengekeun yo cicing lain ieu mah api-api arisan ayeuna kalah ka perjanjian nasabah dor teuing di imah saha aku bersumpah dan berjanji
lamun tina 5an hiji teu kabayar nu 4 kudu tanggung renteng nama kejeng apa pernah ngeclok. Untung ayeuna mah keur zaman Pak Deddy Mulyadi mah ditutup teh Bang Emok teh. Aduh alhamdulillah. Oh, alhamdulillah. Ya keprok pangtarikna curiga boga utangna. Ah, cocok. Jeung naon? Ya bae lah urang mah deuk diulam deuk henteu. Ibu. Heuh sieun urang teh. Sieun balik teh dihanca ku ieu tah. Nginjem bang nu kitu patut katerei ku anak tong boga cita-cita hayang soleh, katerei ku ibu tong boga cita-cita soleh, katerei ku salaki tong boga cita-cita soleh, matak harta na nu kitu patut mah barokahan loba oge kal kaloba hutang bari ka mana karep teuing ka mana sok rasakeun. Otak Pak Deddy Mulyadi keren deuk ditutup ngan boga hutang bayar heula. Untung urang mah geus lunas. Aduh ampun iya kolot baheula mah tempo ku ibu duit leutik jadi imah duit leutik jadi sawah berkahna harta baheula nu ayeuna duit loba imah dijual sawah dijual dan nu ayeuna mah kabitaan teuing atuh melaan gaya imah dijual melaan mobil nagog mobil 10 tahun ka hareup mobil ruksak tanah beak anak incu ngalalontrak pan ayeuna teh kajadianana teh kolot baheula mah sajengkal tanah wae teu hayang ngaluarkeun kajen hirup sangsara. Kolot baheula imah leutik, tanah leutik, sagala leutik dinikmati. Da ayeuna mah persaingan ekonomi asal lieur. Nya Pak Camatnya. Lieur. Tak urang mah kieu we sabodo. Kajen ku batur disebut sangsara. Dulit teuing. Tah nu senang si Mang eta. Ya Bang. Osok ditaroskeun ku bojo ku istri mun tara aja nya. Lamun datang wayah kitu nah balik wayah kieu meureun duitna leutik meureun kitu nya. Tuh. Bisi teu percaya nu pangsenang-senangna hirup aduh moal aya nu narimakeun. Imah leutik nu penting sare tibra. Kasur butut nu penting bisa ngagoler. Coba nu di laluhur spring bed palebah ngagoler gepeng. Nah menang nganyuk spring bedna. Pak Camat boga mobil, abdi gaduh mobil, Pak Kuwu boga mobil, geura tanya, genah teh dah henteu. Setahun sekali mikiran pajak. Komo lamun ngiri duit, sebulan sekali, pan gaji teh geus ditoongan. Talung ieu we, talung ibu, aduh teu boga mobil cukup ku curug sakti. Deuk init ka Bandung, mobil aya, prit eureun bari teh kan. Matak manusia mah ieu we si curug sakti. Sing hade kanu jadi salaki balik salaki ti panyebaan papageun lawang panto rengkuh bapak geuning sumpi rengkuh bapak geuning sumpi suntangan ka salaki geus suntangan gek diuk dina Bang Barung cokot cai anu tiis keun bae tang make gula bikeun ka salaki bari punten bapak cai teh cai we teh gula-gula acan suruput ku salaki diinum kata jiga nu amis ternyata nu amis teh lain gula naon atuh budi ibu ka salaki kajian teh manis nu dibikeun bari lekoh ibu ngecebrek we mah hayang nyeblok nya sepuh beres caina hihidan ku ibu rarayna karunya ngesang bawa ka jaman bapak gerak ka jaman bilih bapak hoyong ibak tak ieu sabun ieu odol ieu sikat ulah nepi ka salaki deuk mani kokot tetengan yangan sikat paling jengkel teh deuk mani ya mah ka mana sikat ku budak dipake ngagisi kuntu ucing. Ibu nu kudu tarapti di waseta ieu sikat, ieu sabun, ieu odol, ieu anu. Kebrus bapak mani, geus mani teh bapak teh ibu teh papageun deui tah ieu sarung, ieu koko, ieu kopiah, kebutkeun sajadah dekul salaki salat. Beres salat teh ibu teh tong tamat nepi ka dinya kuliweun ka hareup. Nyuuh nakunan salaki, deuk hargaan saha ibu di dunya lamun lain salaki ibu, da salaki ibu dihargaan ku batur mah salingkuh ngaranna. Ya Bang. Di imah kalau dicarekan mending nu di jalan aduh nu di jalan nu si eta rok ponok kalau hur you can see buk berem hai coba godain kita dong teu sabaraha ngaluarkeun 500.000 teh malah kuring sok heureuy ting sabaraha wayah kieu tah wayah kieu karek keluar teh bener wayah kieu cing teu sabaraha wayah kieu abdi teh wayah kieu mah 7,5 250 cenah keur penginapan 500 keur abdi
jadi 7,5 cing teu kumaha lamun akang boga 200 salawe kewe tos salat subuh nya Kang nu di jalan mah nya wah nu di jalan mah arungeuk kabeh pemain kabeh eta make jeung kudu ungeuk sagala itara mah nya Kang nya cenah berarti urang mah ngajebak da abdi mah cadu teuing kanu kitu ieu geuning aslina mah tak ieu pengajian bakal bisa sampaikeun ieu pamajikan bakal nanya naon tadi mah jeung nyaho cing teh kumaha mun 2,5 can 2,5 mah ge salat subuh nungguan abdi ka salat subuh teh cing teh atos neng jadi 2,5 mah ge salat subuh cing teh di mana di penginapan sanes di kebon buncis aya saung 2 meter persegi di dinya abdi cing teh sok atuh burukeun ge kue calik tah cing teh duit 2,5 akang malah indek nanaon da cing teh kos nutu apal TikTok wae oh cenah ieu mah Ustaz Nana Gerhana tah geuning apal selfie atuh selfie eta ping-ping kadeuleu selfie bahaya pacamat selfie jeung nu kitu cilaka kuring selfie jeung nu kitu cilaka atuh da abdi teh hoyong cenah selfie penggemar cing teh kala urang neangan baligo partai keur naon keur rokna neangan baligo partai punten nya bisa aya baligo partai nu soek hanapna ku abdi teh harita aya tiung cenah abdi kunaon taplak meja dekul di tiungan cepret teh foto cing teh ieu 2,5 ngan sakadar hayang nanya kunaon bet gawe di nu kieu da nyurulung cai panon ditanya gitu kunaon bet gawe di nu kieu nyurulung cai panon nah cing teh kadon ceurik lain iya dipika butuh teh duit bawa deui cenah duit mah deuk ingkah barang deuk ingkah ku abdi dibedol rokna leungeunna leungeun sok kemana karep teuing dibedol leungeunna diputerkeun pertanyaan cing teh gaduh inung bapa henteu yatim piatu Pak cing teh boga salaki gaduh urang mana Cikiji cing teh aya fotona aya direret teh asa di dinya kumisna teh rada ipis ibu janggotan ka handap saeutik boa ieu nah cing teh neng teh jadi teu boga inung bapa teu gaduh caroge gaduh urang mana urang Cikijing nah mah jeung gawe di nu kieu abdi teh diserahkeun henteu cenah dicokot henteu janda bodong jadi kabur cing teh salakina teh kabur tang ngabejaan ya ka kaum lalaki lamun deuk cerai ragna talak datang ka KUA nah ngarah itu boga surat janda urang boga surat duda deuk kawin teh sah boga kakak ari bantuan hayang kakak mah tong hayang bantuan da kakak atuh jimatna pahala lurah bener nya nah abdi teu boga bantuan tinggal tanya boga teu kakak nya tah henteu tong ngarep-ngarep sabab negara mah ditempo administratif alitina data anu otentik ya oh jadi salah kita nanti sinten urang Cikiji nya kunaon kabur sing baralaik boga pamajikan lain janji kabur atuh teh pertanyaan nu katilu cing teh aya di ditu pacamat aya uningaeun neng yatim piatu uningaeun oh sok cing teh neng teh apaleun neng teh teu boga salaki uningaeun teu apaleun cing teh pacamat ya neng teh teu boga indung jeung bapa uningaeun oh sok cing teh pacamat barang bere ka neng jawabanana aduh aing mah sieun euy aya teh diomongkeun da cek si itu urang mah tunda talatah cing teh kumaha neng pacamat sok barang bere kitu tah cenah mere waradul punten pacamat lain cek abdi cek itu cing teh aya di ditu kuwu aya malahan kuwuteun abdi cenah jiga umuh muhtar kitu udah mirip umuh teh dieu mah jika umuh muhtar oh cing teh sok barang bere ka neng pan sih neng yatim piatu bari teu boga indung teu boga bapa salaki kabur sarua dijawab aku boga iraha barang bere kitu lamun keur hayang cenah osok hampura apa ku lain cek urang cek itu deuk ngamak mah tong ka urang ka ditu cing teh aya di ditu ustad kababahan kabeh aya osok sing barang bere ka neng pan ustad mah rapal dalil kudu barang bere ka sasama ustad ukur ngadaralil barang bere mah kacadunakeun hampura tah tong kasigeung lain cek urang cek itu tah cing teh aya jamaah nu sok pangajian seueur teu abdi mah cek osok barang bere ka neng nu pangaosan teu abdi ukur pagaya-gaya tiung palus-alus gamis pahebat-hebat kongkorong barang bere mah kacadunakeun sing sadar we lain cek urang cek itu ternyata itu betah gawe dinu kitu urang teu bisa mere solusi cing teh eudeup eureun mangga da abdi ge apal naon wala taqrabu zina geuning cing teh apal eta dalilna
boro-boro jinah ngadeukeut ge ulah terang da siang mah abdi ngaos ngan wengi abdi kieu teh dipikir-pikir buah jamaah urang cing teh kumaha ngarah eureun tah hiji syarat deuk eureun tikah abdi ku aa wah bisi abah bade dijajabkeun ayeuna kana yuk da abdi mah teu sanggup kudu si eta tah ternyata urang teu gampang nyalahkeun batur sabab urang teu bisa mere solusi ka batur matak lamun salaki jeung pamajikan tetep renggenep sakinah mawaddah warahmah moal mungkin terjadi hal sarupa kitu sabab salaki jadi solusi ke kehidupan ibu matak ibu kudu ngahargaan nu jadi sugane balik ti dieu teh aya robahna ieu balik ti dieu teh atuh mun ibu boga salah ka salaki balik ti dieu geuwat tangkeup aya cek salaki kunaon maneh cenah balik pangajian jilbab tobat isuk nate salaki mah ngaos deui anjing nah bapak miwarang wae ka abdi ngaos eta aya robah coba lamun teu robah balik ngaji assalamualaikum salaki kere molor wae atunya batur mah pengajian ieu mah hees eta geus pengajian nyarekan salaki kumaha cek salaki eureun maneh ngaji teh eueuh robahna pamajikan sing hade ka salaki tilu dulur sing akur jeung nya ge kuring urang Bandung moal minta sumbangan ka urang dieu sabab urang dieu kudu nyumbang ka urang dieu gedena Majalengka iwal teh ku urang Majalengka gedena Bandung iwal teh ku urang Bandung matak lamun kuring nyalon di dieu tong dicoblos kuring mah ngagedekeun urang Bandung lain ngagedekeun urang Majalengka bener maksudna lamun ibu boga budak tilu nu hiji beunghar nu dua sangsara maka nu hiji kudu bisa nanggung jawab ka nu dua ulah ai kabatur nepi ka disumbang aya nu jauh dibere aya dulur sorangan ngap-ngapan lapar ge diarantep nu kitu teh asa kapuji hirupna teh ari kabatur barang bere gede aya ka nu jauh disumbang aya nu deukeut dulur sorangan datangna teh waktu hajat titah mumah wadah jadi babu dadakan nah pedah sangsara padahal darah moal bisa diganti ku darah Jokowi darah urang moal bisa diganti ku darah Prabowo tetap dulu jeung dulur mah kudu alakur komo inum bapa geus maot ulah coba-coba pasea marebutkeun harta keur naon harta dipaseakeun bari maot ditinggalkeun cocok deui Pak cocok takbir ongkoh si bapak itu pokoknya well pokoknya tuh kaopat murid kudu hade ka guru ibu sok pangaosan di dieu sok aya Pak Ustad di dieu tah ibu teh tong salah nana gerhana urang jauh tong dihargaan jelema jauh hargaan mah ustad nu deukeut nu disebut al mukarram yang mulia teh lain kuring tah ustad nu deukeut ibu gering didoakeun ku nu deukeut ibu maot ditahlilan kuno sok coba ieu ibu gering telepon kuring teu sudi ngangkatna ge deuk naon ibu bebeja ka urang komo aya nu maot Pak Ustad ieu nu maot tuluy hoyong patepung jeung ustad teu sudi ibu maot ditahlilan ku nu deukeut ibu gering didoakeun ku nu deukeut matak sing harade teh ka ustad nu deukeut ulah coba ibu ngahina ka ustad deukeut elmu da dicokot ari ustad digogoreng tenang Pak Ustad ku abdi pangmelakeun ieu mah ka ustad nyebutna teh saha sing teh bunu pangaosanana ustad kukut we kuat dianggap anak me ustad gersok tong sok kitu mulyakeun teh nu deukeut kadua nu sok dihina ku ibu saha hancip padahal hancip teh kepanjang tanganan dari TNI dan polisi mun ibu ngahargaan polisi mun ibu ngahargaan TNI hargaan oge hancip nah apa hancip teh kepanjang tanganan dari TNI dan polisi nah ieu nu sok ngahina ka hancip mun hancip kur tuh dua ngomong-ngomong alah tentara dora kati indung sok ngaku tong sok kitu oh gitu ungeuk we atuh palebah kieu matak nu ngaran hirup mah keukeuh Pak aya dina batin urang sok talar anak alus ka indung bapa pamajikan alus ka dulur akur jeung murid HDK soleh teh didinya tempatna teh balikan deui sugane balik kieu bisa katalar anak alus ka indung pamajikan alus ka dulur akur jeung murid HDK mengpeung di dia budak ABG keneng hampura nu kudu digugu ku maraneh kolot ieu mah kabogoh digugu nanti ya kita janjian di makam jam 7 udah naon
Pak budak mah ngaran budak leutik itu soleh ngan lamun geus rada gede kieu puber datang tadi dinya rada lieur lalaki ge sarua ngaran-ngaran beger teu bisa dipager pager ti luhur nolol ti handap pager ti handap nolol eta bebungong beger kumaha we ibu bareto tah keneng kudu ngeunteung ti inung maraneh ti bapa maneh eta teh kolot teh korban beger pan aing ngaran-ngaran bobogohan mah jiga nu hareueuh Pak Kubu lamun apel kenapa enggak ngerokok dompet tinggalin biasa ceceh abdi heula keur bobogohan coba geus kolot kieu nah teu ngarokok nya teu duit eureun batur ge TBC tuh geus berubah jetot ti tajong keur bobogohan jiga nu heueuh lalakina teh kamu seki kumaha budak awewena iya ke puskesmas ya kumaha budak awewe kamu perhatian sama aku sareng ngio rujit aing mah ngadengan lagi coba nu geus kolot kieu jetot ti tajong ibu deuk ka uleman jetot ti tajong jantau warga tian eta salaki nolo atau eta batu eta cokor memilu wae ka uleman teh tuh keur bobogohan mau motor butut beberek-bekan mogok dorong kuduaan nyebutna ieun diaan coba geus kolot dibonceng ku motor butut mogok boro-boro hayang ngadorong ngajejak ibu teh turun diganti cek aing oge motorna Init-initan ke jalan, kok di jalan ada lampu merah? Kenapa gitu? Karena aku mah pengennya lampu hijau. Kenapa? Karena aku tidak berhenti mencintai kamu. Waduh, tak eta teh ngolok 80% ngolok. Komo ka itu engke keur ayeuna keur reuneuh maneh teh. Segala digugu geus kieu mah tah kolot anu hariwang. Mata meungpeung heueuh tah geuning bareuh. Meungpeung di dieu aya budak ABG teangan lalaki langit lanang jagat lamun bener bogoh kaneng datang ka inung bapana menta akan nikah sakalian tangtukeun tanggal jeung eta eta lalaki nu hade lain loba kita janjian ya di jalan lieur ya indung bapak nu kudu lain ka bogoh punten indung hade ka indung hade ka salaki hade ka dulur mun murid hade ka guru ibu ngeusan nah ada urang nu cara mana kumaha urang we lain aing mah asa kakara ceramah ku mustami kuat carek geus nah hayang nepi ka jam sabaraha ibu hayang nepi ka subuh sabi teh hayang nepi ka subuh teh bapak nepi ka subuh pak urang saksian saurang tuluy hayang nepi ka subuh jadi urang-urang balikeun we antep cenah nepi ka subuh bah orang mana orang di Aba asli Gaduh Putra seberiji opat poloh bak loba icu dua berarti abah ngorakeun satunya wa teu ngabohong berarti abah mah nikahna geus kolot baheula teh pantar kieu karek boga incu dua coba kuduna mah abah teh geus 5 gitu tah. Ya. Pamagat sadayana Pak Kiai. Anyakeun bae da menyebutkeun awewe ge moal hayang. Pamagat cenah sadayana. Nah ada nyaritakeun budak abdi awewe ge moal hayang sapoe rek diomongkeun pamagat oge. Eta ge teh belah itu tuh anu di masjid pan ngomongkeun abdi cenah janda deuk naon beja ka urang. Moal matak dikawin roream teuing. Ibu-ibu sing sarehat bapak-bapak sing sarehat, para putra-putra orang sing soleh tur solehah, para pemuda-pemudi di ieu tempat sing jarag jagwaringka sing karuat ekonomina, para pejabat, Pak Kuwu, Pak Camat sing sehat lahir batin dunia akhirat. Moga-moga urang sakabehna ditepungkeun ku Allah Rabbul Alamin kalayan tepung aya dina rahmat jeung pitulung mantenna. Sim kuring nana ergerhana sakitu nu kapihatur bobo sapanon sareng sapakan mugi agung cukup lumur jembar si hampurana paralun anu kasuhun ninggali nu dipamrih hampura anu katedak luhur saur teka ukur sabda nu teka ungang-ungang billahi fisabilil haq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.